channel edisi bantu-bantu di hajatan tetangga ya saudara juga. Nah ini lagi nutuan suhu. Udah hese tuh ah. Nuker ngagonang ge mah halus atuh. Mantap nuker ngagonang mah. Ngagonang mah keren pokoknya mah. Mau gagal ngagonang mah. Nah, iya Mi. Ka urang balikna geuning. Salah balikna. Ah, jadi gondang kieu mah jarang aya. Ngagonang. Wah, si Abah ngagonang. Sok bari nyanyi atuh ngagonang mah. Baru nyanyi mau. Sok ba atuh serius atuh lain loba ngopi ini atuh. Minum we. Haus ya. Tadi si bantu-bantu di hajatan. Lebar atau momen itu? Momen atau itu kan? Bagi-bagi hasilnya. Ya oh itu. Momen nyangu itu hasil. Ya kesorangan bagi-bagi hasilnya. Kurang bagi-bagi gitu. Wah, Bu RW ngagonang sami nih. Baru nyanyi atuh. Wah iya ya grup gonang anyar grup gonang anyar ya. Grup gonang jaluna ya. Emang aneh bagian naon atuh? Bohong nih. Bagian ngopi. Dia bagian ngopi. Abi ke bagian ngopi nah, bagian tuang. Bagian ngopi. Si Maika bagian canoli deh. Canoli. Canoli nanti juara ya. Ini kudu ke si mie langsung ya mak kudu ke si mie mah kurang mah hese ah kudu ke si mie mah ya kurang mah eueuh ya kurang mah eueuh kurang mah eueuh ah kudu ke si mie Hai guys, kudu guys ke si mie. kita lagi ini ngisi bawang. Wah mah eueuh ka dieu teh balik teh salah Tah nih. Heeh. Eta ka dia malikna ujang? Ka dieu. Ah ini gede atuh jadi itu. Ini kita teuing setatanana. Bener di halo-halo heula doa mah hese kan. Nah, kayak itu nih ngareuna euy. Satu kita ya. Hese heueuh. Jadi atuh hese. Oh, eta HP mah bisa katingal halu. Kunur ke za. Terima kasih di sini Mang Edi. Hese dan namanya. Oh, kakeuy. Poek. Jeung siraha. Caciri. Pas bawang. Caciri. Supaya lo batu bang. Supaya bawang. Iya. Neng ka dia cenah eta nya. Yuk, ka dieu heula. Kayak kadinya. Ayam cenah. Mancing heula engke loba ka TikTok lain. YouTube. Sama YouTube live ya. Naon eta na urang kumaha aja. Tasya Akila. Nada setel aja nage ya. Ini lagi pas bawang. Ada kak panen mbak bukan ini lagi bantu-bantu di hajatan.
ada acara apa ini, lagi di hajatan. Lagi di hajatan. Oh, baru hajatan. Ya. Nah, di sini ada pemain gondang, tuh, duet Didi sama Allah. Lagi nutuan suuk, cina guys. Halo guys. Sok sapa-sapa heula tuh, jangan lupa di like ya. Tuh di sana ada aya nuker ngagoreng. Nuker ngenyoh wae aya tuh. Kalau barang ngenyoh guys. Sebelah sini bagian mengisrud. Mau hello guys heula tuh Bu Is. Halo heula. Ini Mang Edi. Pak ulang kanu gonangkeun deui nya arah rame. Sok kira di aradu. Maju duet, maju duet. Duel. Sok komen atuh. Sok cenah mah naon tadi dieu? Neng, ieu cenah hoyong di eta heula di kamera heula cenah abah aman. Atuh adi atuh urang mau jiksika mah masakan ieu. Dia aya Bu RW, aya Ma Eti, aya Pak Aman. Tuh bagian Bapak. Halo Ma Eti guys, hello lah. Bagian nutuan suuk. Bagian misalkan bawah guys. Mang Edi nengan karung tuh Mang Edi. Oh. Beli guys. Bu Is, Mama April bagian non, Mama April bagian menyiksik. April. Ini ada si Utun. Tuh, si Utun semangat. Nyenengnya semangatnya. Walaupun perih. Perih guys. Jangan lupa di like ya, di tap channel. Na YouTube. Na YouTube like. Ayo sok. Aya nu ngirim paus teh. Oh, udah TikTok ya teman. TikTok atuh sama beda. Ya mah live streaming. Kang Diki, hai lagi Kang Diki. Lagi ada acara apa Mbak? Acara hajatan. Biasa orang Sunda.
masuk alian kita paling teh. Bae me gurih. Dek tambah dicari kan gurih. Mete, wo, adik lah, rapat. Ada ka di yun? Hadis. Ngopi Tadi narik dia hawa. Lamun salena di jero heuri nya. Ori aku di jero atas kau. Jadi itu tujuan nama lain emang di hotel itu bisa pesek Kasi na duaan tiluan. Itu kada nganggur kan. Wala may mau. Ay, pelaminan belah mana? Bawang ini sakarung mun cekan. Loba. Sampai misalnya luncur kabeh. Sampai ngucur bi. Heeh. Kuatah urang mah. Kamu cekan pedagang rokok. Iya, dagang sate. Apa pandai? Ayo jangan di. Semangat. Ayo tuh. Kan pilihan kalau Pilihan nu gede mah. dulu ke tadi mah. Mun diupat Goingkeun we. Goingkeun we mah aman bukan yang hadieu. Alamat resmi kene jangan hadieu cenah Mang Aman, sibuk kene udah di tadi bisi kasarean cenah nyanguna. sangat dalam penting tar dan Oh, cenah bisi kaberangan cenah nyanguna. Lo matak jam 1 kudu udangkeun. paling lawer gitu. Sangat dalam gitu lain. Heeh. Jam 8 kurang salah. Jam 7 teh geus siang. Kita mau macetnya. Make
Dalapan. Dina tulisan namanya jam 8. Di jam 7. Bejaan taruhan tadi lah. Dan cara waktu nama mau tadi kita Mau ka dibuka eta na. mau tadi buka itu na guys. Kayak cina ayam waktu na. Waktu na dibuka buru-buru buka. Ay, mali pera, sekali lang. Yang sapu panas kenapa aku? Dia di nangau. Nah, mana yang sapu panas? Nagok didinya di nangau. Sok suuk terus cokotinan. Mana? Lo yang mana bagol deh bisa? Mau malam mau bisa. Wah ini ge. Bang bodas. Nges murid bang. Dia semangat aku mau tinggal itu. Ya, kita ngajak. Kawan kita ketemu. Kita konang ya. Ayam tiga hari itu. Konten opat lima awal gering kemudian ini itu pot dia Ay, endong ditarik na na naman. Tek na mo. no yang doli tahu kok kalian udah hari Kalau yung bago naman tuh, nya ako. Emang anak naon gitu cik berang kan. Pagi ada acara hajatan. Lagi bantu-bantu dia hajatan.
mau kurang ngampi ke heula hayam mah. Apa peureuh eta teh? Ibu mesek yo. Nah, apa dia? Masih tak lala jualan tak ya mana? Eta teh. Awak serangan gitu. Bagian goreng tahu cenah. Bu gemoy. Ya bagian mengiris naon is? Ngiris bawang. Ngiris bawang. Ceurik ngiris bawang mah. Nah, ini tehnya bagian mengupas sama Manini. Tuh sama Ibu Utun sama Ma Eti. Itu bagian penggorengan. Dalapan meureun ngadakan kalimat heula. Oh, bibi mana ada flower ke? Tahu. Terus kami. Kurang hijau-hijau. Usaha apanya tuh? Iya. Memang aman. Baik dah terugi cenah aman. Banyak teh minta sumur ke tuan lu saya tanah sampai duduk ke nolak karena apa kosong. Ada di tempat yang Seragam jadi di mana mah? kan ini baru, orang baru. Jadi. Tuh ya iya mah tadina acung bener di talian dagang. Lima pamilihna dagang meureun. Tuh dari di balik depan. Tadina di acung tuh. Jawa meureun. Karena dia tuh tua heula. Burung putih tidak ada. Enggak sekali ya. Sama mau kan jam 2 jam 10. Di tuna mau jam 2 tuh. Jam 2 atau jam 10. Kan dari sini sekolah tuh jam 10. Nah, udah marung juga nih. Heeh. Nanti kembali cari kurang. Apa kena can ka dieu? Kena can ka dieu? Deui. Apan eta mana menang kamunjungan itu di ari itu. Menang bakal. Kena dagangan. Nu alim nama simpen plastik da mah atuh langsung. Kami teka itu kan dia kan. KGI. Patan KGI sih. Saha si Randy? Ya. Kenapa sih Randy lu patan KGI? Omong ada dia. Acan dia ke tengah mainnya. Kita mah jauh kene. Jauh kene ya mah ke tengah main. Teh tadi panjang teh kata yang dia. Mang Haji, teh dia tuh
wetan tadi. Jadi yang pengawas. Kabidan sih. Naon ngalah ngalah cabe nih si Ai mah. Wah deh. Aduh mang ayeuna teh kitu bener. Wah. Eta we pedah nu manehna we. Komen euy. Oh. Nu kulon. Aya abi eta tadi teh aprang karatkeun enak heuh. Ditinggali jam sebelah. Hayo balik. Balik. Emang emang kalau racang kita lencah kita nggak bisa. Kalau ada si Ai ini kan kita mau ngalah cabe. Beker, mana itu rada ngahuntet dia teh. Minyak aja. Dikirim ke situ neng ngerup. Dikirimkeun sih nama dangis aya. Dakang Abung, daerah mana teh? Cimaung. Gimana ya dek? Cimaung. Ngajelasan sate teh ukur gitu. Ciri khas di kampung. Acara hajatan. Pindah itu pindah. Hujan. Dua. Duaan. Kok sadia aja jadon. Oh. Jangan itu ah. Sarang atuh pana. Jadi pada Pak Nalo bujrut. Eta Paatan. maguyur eta mah. Tiap-tiap ada tanah masih juga. Diasupkan aja lah. Kita gue didinya nih, gue didinya norokan itu gitu, itu kakolong. Anu mah anakna, di mana? Didinya loba anakna. Auran atau ya, ini sudah lagi. Ay ditutup na iraha isuk sore. Ke iraha isuk berang gitu. Ditutup na iraha jalan cenah. Isuk, ay nama bisa kena berarti. Lain mobil. Mobil mah malah isukan, diisukan. Sama pelaminan. Teh alis bang. Pas lama ngajalagram. Ada para buat tadi pasang-pasang
makan beaknya sama Ay kurang kita buat ke kagak. Ginung-ginung. Oh, Bi. Api-api itu nyahu. Di baong, uli lagi. Patay na biya tayo si kanya, alulin di sisi baong. Eba, si Fajri mengamai kesunatan dan kira-kira. Berarti kesayangan namanya si Fajri mah kesayangan kan enggak beja-beja ya dek kesunatan. Fajri teh sayang kesunatan. Tanya huan udah ay masak ambil dulu Pak. Oh, itu kan? Pakai ay di pejana. Ay lah. oh si Acep orang namanya masih umurnya lah dia kan ini sunatannya molotnya Lihat sote itu kan pesok kieu. kagak helm Harganya kasiang warnya. lain awe apek aya nu beak kabeh Apaan aya geuning anu budak eta mah eta. beak kabeh sunatana Maha atuh nya teh boga dokter teh kumaha teh boga. aya fotokeun deui nya kana anu buntutna hanyutna itu ai mama mah nggak tahu Kan ceuk kayak gini mah budak kana tuh ieu. ngaget nih kuy Budak tina berita. Malaweung mun sama dokter. dokterna eta kakaraeun nyunatan jadi apaleun praktek kakaraeun atuh meureun kita Gak mungkin heuh disapatkeun kitu. jadi jika kumaha gitu dengan jika apa merenya hese Ngobrol kumaha mah. kakaraeun nyunatan sekolah heula sama ubal abang lain lamunnya oke pertama panjang umur dah mau bukan masa depannya Ya oh atuh da eueuh. Ujung nyari nage leuwih-leuwih ti sunatan FDA. lainnya komo lamun kita nyunatan bayi nu krek eta nya model ustad nu Kalau anu dek pindah ka Islam bapak-bapak kumaha mun beak kabeh. Nya sapa teh si oma eta sorangan ini Di sunatan. sunatan yang panjang anu kecil Jadi itu di helm ini kupluk. nah eta kadang ku polisi sih mah bayangkeun kumaha cenah lamun bapak-bapak teh sunatan kicu bae cika budak yang macam sunatan oh iya ta Aduh tanyakan ke si Yanti. dengan Kriyanti Sunatan. Di mata di sunatan mah ay silakan. sudah fitnah cenah aya Di sunatan. sana teh Yang gede.
Dia tuh teh Islam. Lain lagi dan Aisyah ngomong gitu. Ditantainya dengan Itu ya, masa di etakut itu sih warna kaloris. Kita tahu cuma Batul maning sarain, kamari di cek. Dari nama Kak Eriknya langsung dicek usahanya. makanya orang lancar. Bukan, muka Mana ya teko? Edi teko di mana? Jadi pas di tengah itu apa nanti? Bapak jangan kumaha abi mah datang cairnya ari cuman cair pen jangan batur beja teh ini nya sok digeseknya ku abi teh yang berharap di urang teh susugana. sugan aya. Heeh. Apa teh? Ya cenah tar. Kata dua enak batur untuk bermakan. Ini mah uang budaya. Mama Abdul. Kemarin ini ninggal posting TV baradag. Ayo gitu kumaha loba budak ulang mah gitu budak sekolah. Tapi tengah ini atau harus yang leuwih. Iya, Bah. Cuman Terima kasih semuanya. Iya, penting urang leutik. Kecai sampai Pas bisa asuh. SMA. Can cair pisan. Dicek di tes di kontrol. Nyala mau ayo nya tapi jogal deui nya anak karek tidak naon. Bi, dan ayo nya jogal deui zaman urang 125 nganti hari kapos. Lama dicokotnya. Kali bea sampai jemput di situ. Jajan. Udah Pak, 3 tahun. Naon can cair. oh yang nyanyi. Oh. Itu bukan kali. Abi mah geus kakalieusan asa ditengkai ente oge. Langsung urang pagawasan itu. Ira naon diobrolkeun. Maksud mah erek naon atuh teh? Di dan ya.
kurang mah teh cair hadir. Tapi bedana biar mah di masak sarung tidak. Dia aman. Ya aman. Dia aman. Gentul. Ek geras suntangan atuh. Tadi atuh geus rek suntangan ka abi. Beda ikat nu kieu di mana? Minyak, Mbak. Oh iya, Bibi. Itu nyanak cenah ke naon. Kami akan gelis karena yang China biasa deh. Berat deh. Yang China cenah. Tahun ini ngamuk teh. Goteng di bini kendang tadi. Sip cenah lanjut. Recoknya recok. Perhatian. Tidak ada sadar tak. Saha tadi dapat bulanan? Oh, iya nya direnov. Diruntuhkeun. Jadi kita 200 sakaka jadi. Terjadi. Oh, tapi sudah mau anu. Iya. Nilai memang belum jadi mereka. Dipakai pulang. Yang nama Mama sedikit marah. Mang Dedi mah yang saya juta. Abang kudu namanya direnov. Bukan dari kayak gitu. Diruntuhkan.
Hai lagi Karyanti. Saya bantu jawab hai. Efek di lambung. Lamun anu menengah ke bawah gitu jadi anu pieun sampai 300 ya. Mun eta mah Mantap bikin blenderan. Ya udah lupa meureun. oh yang gorengan. Aya kalau sosisan mah nya ieu lebih. Aya Kilo ba? Blenderan eueuh. Aya apa tuh? Dik nurunkeun ni sakali. lain ieu yang bawang goreng mah mesen loba sakit. Bawa ke mana sih teh? Emang ngantri bawa ka imah. Mau kodang cuma masih. Mau lama jam tempe sama ieu we. Aja mungkin dan dapat eta. Karen chef ini. Karen chef. Nah, dari mama mah teuing. Nah, hese lah ini lah lembut lo batanya sih. Jadi ibu mah hese lembut teh nek masuk mane mah sama lembutna ge. Mana mau naon eta? Solokeun. Alebak. Tadinya pan bisa cecerenanya. Oh, kita. Tan basa tanun. Nek katuneng ngareung neng. Naon mas Eger? Karen chef itu bang. Karen chef.
Ade, ngajak Mamang Ade. Ah, Gitu kayaknya di Pandi teh bercerita. Nanya anak kereka tangkep ya sama Pagkuk na ganing kupul mo, basta hajat na oyo. Pokoknya Zais baju eta baju yang lap-lap gitu di dulu. Jadi siapa Ujung awas ya anu kedahan kan itu lagi dicopot. mangga kasadayana neng. Untuk nawan yang saya kupul mo mabawa gas itu kene itu. Eueuh. Kurang kecil hasil sia tawa kiri. Ay Diyos si karadiana mo na kancay. Siapa kayo kena kalau begitu bisa nanya. Ari mah di aman sudah suka sikit kita tadi. Wah, aku gawanya kabar tentang babak. Si kurang benar. Kamu jangan dia punya dan yang dibuat. Lu sudah gorengan di tanah di situ. Digoreng di situ. Rumahnya teh di kompor. Lumayan berbagian rasa. Anggus. Hanya di loreng. Anggus. Lain eta meureun. Sawareh heula. Oh isuk sawareh. Saya Oh bahagia. Nggak mungkin. Orang kamu kuasa kamu set bawah mah. ceri kok coba euy. Ku menangis gitu nih. Terus apa ieu sama keur jualan Rekuin. Bilanya. Tolong ya cenah ambil sama Goreng garing. Dibungkusan. Itu kentang pasekeun isuk sawareh. Saya sama gede. Eranya Satu dari kasih. cabe ieu nya kritik. Cabai garing. kayaknya aku naon deui geus bawah. Alak sabun. Ke ieu Mana? tadi mah jang samalar saudara pun. Sedikit tadi ke. Kakak dia begitu kurang tebik. Gusti Allah makaulan. Ada tidak iti catrok tekan apa ngamung. Halo. Aya deui ini kan ngakut ngakut sosi. Dia diganti ribut kali. Mungkin magawe. Pada sawareh. Tapi ketemuan wae anu ekson teh. Baru asam teh mengurangi gaji. Nyata digaji. Mungkin masuk tadi cuma Wilma di mana kantina? naon gitu di Jawa is. Ekson teh. Tadi mobil. Ekson mah kan bayaran Barudak saha sih teu jeung barudak itu. Kontrak Di Brintek.
Bentek mau keringan sekarang kan dulu ya, mere pesangon. Oh, menarik teh. Menarik mah teh nanti di penjara. Mana punya teh putih mana? Biasa nama sok bikin gini-ginian jengkol obat semuanya cara ngabukan Semuanya. Oh ya, itu sabaraha lagi. 4.000 deui cerita. Dia ngopi na, tahuna. Kamera. Oh, ada berapa? Di kita nang kota. Mau kayaknya nggak boleh. Teh bibi sok mono. Mabuk nage jam maghrib bisa eueuh nularkeun jam 11 diantarkeun balik Ceri ada aya pas lidir aya ka mama coba cinta jeung indung lagi dia kabur wae bisa kamar pokoknya bisa ieu mah itu lancan gaduh istri. di cenah mah bade orang dunia mereka di ayu di beresan Oh, cat oisan beres. kabar 2 bulan kakak bisa tahu Semangat Di. Semangat Bu RW. Isi melendung. Sium barang teh. Oleh seden. Oh, teneng mahal. candu jeung minyak bos Minggu paket. Bener kami jadi ya lembut bisa. Siapa masak itu panggilan. Kamu di dia. Kalau nanti nalitin genep. Jadi ratu aja tilu berarti ya. Kapan
Saya ulang balik ke hujan. Pas ini teh pas hujan sama hujan. Mana minyaknya? Mata dilebas nih. Undangan kita jangan ngacak. Jadi di depannya teh mang adenya. Kita itu can ningali orang mana itu kumaha. Asiris mama mereka kan mana? An biasa nama Risma jeung salaki model urang omongna Angger ayeuna ge lama make Shirley Asto. Aya gelar. Ka bawah deh. Ya ama di onang nanti lain dia. Iya, kayaknya nemen lain kamu tangan. Ayo ditanya teh aya gimana tangan beres. Kasih mama dia mereka kasih tahu. Dikenali sudah makan. Dipakai merek sama udah aja dia mama merek tapi tadi lah sabarangan Baterainya habis, guys. Mana lalaki? Ikon yang itu iya tuh ikon blenderan Kalian ces tidak? Iya teh tilu basko tuh. Naon nak ces gitu. Sate mah geus anggeus. Geus anggeus sate teh. Geus anggeus eta bieu cenah bapak-bapak di dinya geus anggeus. Loteng cenah sate mah. Apa kan lain tadi kana gini ke pasar. Oh itu si Kak Agus cenah channel geus Agus. Ayeuna mah nu jang isuk mun Saida jang non, jang kap meureun isuk maju deui. Oh geus ngendong. Geus gileung-leung. Ngomong ke sama tayeu na. Pan cenah ieu teh da. Hayang dicoba lah. Oh, jadi tinggi. Nama subuh meureun nyamu banyak. Subuh aja. Pas ditengah ge subuh nih. Jadi mukusan tumis nu kitu teh subuh. Heeh, lamun geus asak na tumisna. Geus asak tumisna. di bawah sana. Naon deui kitu ye?
peso eta. Bos, eta di lab. Hawasa di kada Terima kasih semuanya yang sudah mampir di Tasya Aka Channel. Tuh, aya obos ke nutu. Pak Bos, eta dadah heula atuh. Hei. Eta dadah heula eta. Kabarna. Tuh, badade suuk cenah tuh. Obos ke nutuan suuk kaulan. Mang Danu kayak tuh sanes Mang Ade ya. can olah Teh Aima madan kemal rame teuing ya teh? Duh, mana lagi kana saya kayak loba. Wah, lawan mau babarengan teuing urang. Juli bulan naon lamun bulan urang mah. Juli lamun bulan urang mah bulan naon? Tayagung keneh. Bang haji mah ayeuna. Aing kan pas teh Aima lain. Juli. Naon Muharram? Muharram. Tong betungan teuingnya. Teunya. Kan ada keulieu teuing tong babarengan teuing gitu. Terima kasih yang udah mampir, jangan lupa di like, di subrek ya. Terus tutup. Tapi malam Muharram Ilaha naon ayeuna mogok teh ka mana eta? heueuh teh ida mah sok pas eta kaliwat ada kakek api Suherman hai lagi Kakak Rianti Kak Abung Sumpena bade hajatan ambu mohon ieu tatanggi hajatan beres Cimaung Kang Diki oke nuhun Salah sarabo teh aing ningal. online tinggang Sabtu Minggu tinggang salah sarabo cenah tuh aya Bois aya Ya. Banyak-banyak heula. heeh kudu sana ge alus iya panas diuyap-uyap Mai dia hai dia seperti biasa di kampung mah begini ya para tetanggi teh bantos tuh jangan lupa di like di subrek Bi bantuan sok atuh Bi rek sakalewa oh sok atuh naon kela atuh tun hawa dia ini pengoban lagi alas ya ini peso urang Bi meh HP di jeung mana lah urang di ditu kan sebkeun jeung ieu sok atuh sok lewat Sok diuk di dinya gimana di ditu.
Iya lebaran mumpung loba. Terima kasih semuanya ya. Jangan lupa di subrek-subrek. Sing lama basa di saha anu angkat baru Istirahat dulu ya. Bagian menu Panitia aja na eta. Uragan. Oh, itu kan kakek nani. Turut si kuan, turut aku. Oh, nenek. Masuk mah kuna takar teuing. Kuwi mah loba kere. Kuwi mah loba kere. Nah, oke jeung sok-sok we ka teh tumpang kan boy. Kudu dicapak teuing. Video tempe, video Tumpangkeun. Tempe mah neng roro. Kudus, kudus, itu malah orang turut minyak. Agondang. Bi nyanyi Bi. Anu mah sih kan eta anu cabe anu yang beureup. Tadi mah digundingan kan. Cabe belum anu ganing. Oh. tadi sungguh tutuan. Mumpung masih semangat. Mumpung masih semangat, cuma masih bertenaga. Udah Kak Adijah. Mantung itu. Kateng nawi. Kan dia. Alat guys. Kalau cenah mana Bi? Ompeng lah tuh. Prank. Ieu meureunna teu dantan teh ieu. Oh, pamun tangan. Tangan di dinya. Heeh. Mau kamu tangan. Aningit awak gede mah. Cuma kunang ke papan. Awak udah leutik teh jalan hari. Baku mah anggaran nyari ieu panas. Tapi kan Bu, nah.
teh peso Big Bang di situ picen. Mantu kasih. Kurang mau pas ketinggalan. Aduh, tempenya. Bagi yang aku genap. jadi tuan Sukma harus tepi ke kaluan minyaknya sampai lembut. Naon? Ngerasa kalian yang buku namanya? Itu duet sama Bibi. Mas Kiki, assalamualaikum. Teh Tasya mana ada di rumah? Ini lagi bantu-bantu di tetangga yang hajatan. Semut sini guys. Spesial oh enggak. Lu jika mau kita mau kayak ini letik tapi padat sudah tenggeraknya. Dia mah pakai semak, aduh mah. Nah, jadi ada sepu gede. Bibi malahnya sepu gede. Persiapan azan maghrib ya. Dia mah nyakodok aduh, aing. Lain tina. Kalau kamu ki, Lain tino eta leutik teh kaya aya. dia mah mengejar gitu bi. Kopol, dia mantep gitu. Ada si Agus. Teka kopol aku sih Bibi. Terus naik, yes. Halo guys. Nyai, tahun selalu lagi.
jero gitu. Kalau tentang atau kamu terima kasih semuanya yang sudah bergabung. Jangan lupa di like ya, di subrek. Jadi langsung panen. Halo, Tolila, Dong sering gitu nih asa murid pisan. Kata ke setengah genap dah. Tapi mending asa geus poin pisan. ada hujan. 17.26 lain setengah genep Sarua. Aya asa geus poin pisan gitu. Urang di dinya ka dia hiji deui tah. Hiji deui ka belah kidul anu magor. Ya can. No, duit saja sa jualan ini. Pada stop apa itu record kesalahan saat Dia China paneli. Hah? Nyala ya jangan kabeh mah. Ada bumbu masakannya. Kita mah gede teh hampang. Ya, jadi kurang. Hampang. Kurang teh tina ieu jadi. Ibu si Repa tadi kan itu muncul. Babak deui. Simpan di dinya na peras. Iya tanya. Ayo mau lagi dah gitu. Saya buang. Satu. Satu hewan dengan satu.
Gilang pa sa pes. Kan mga kaburo datang. Kasi sa bang macam nasa poy datang. At pang pasan ko din mo kay is. Ipasan ka din ulang. Macam ko na mga kaburo kapag kasaruwa. Pas ano si Kila Malila. Aduh, aku tahu ni ding. Didinya mereka di itu bangku itu itu bangku sangu. Ya, jadi bang. Ulah paham aja ambil. Udah mata nambah si Kibi mau peso. Ah, tuh udah kan mau. Mun basa tanda ida. Leuwih eta mah paling masa kuwi. Ya, suruh amangan dari bawah. Ya, suruh. Naon itu? Tidak wajah naon? Oh, ada sate sate. Kalian dah heuri nih heuri di mana? Heuri. Eta saha di kita? Ingat neng. Teteh rame lagi ada acara apa? Ini teh lagi bantu-bantu di yang hajatan. Dek aya nu hajat. Biar teh mohon diresep barengan kita mohon bade tetangga hajatan. Didinya di tempat Naon? Sok atuh. Pek. Lagi di minggu. Kalau di jerawat tuh Yuk. ayo kena Panas euy. Panas. Hujan. Panas. Lagi jokot atuh dulu pas. Jadi eta tanung itu. Heuh tanung. Jika tuh tanya ngaminya kan banyak kayak ulas-ulas. asakan kurai Goreng. Eta malikna ka mana eta? Tadinya aduh nangoh ieu ka abi pisan Resepnya aya di lembur mah cenah masih sauyunan nuhun. Mun hajat teh usul nih usul di kota mah ngandalkeun cacing nuhun masih di kampung masih ieu nyanyi babra anu goreng poe
Oh, sabi. Kayak kurang umur, kurang di dia tingkang iya ya. Rasa kayak itu. Oh, tengah-tengah dah. Wow, tengah-tengah mau apa wae. Dengan nih kieu wadah minyak urut. Wadah minyak urut. Mobil neng kan. Tuh anu pang iya nih, pananean ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Banyak coba. Sekat salam pula. Ay, magagawa-gawa din dito. Ay, hindi ko tatag dito. Iya kan akan ya. Eta kok. Bawa. Atuh lain di kalabaan lagi blender. Lain di kalabaan kan. Lain. Capek. Silakan. Cabe. Awan. Ay, si Didi mana? Awas satu uyuk poek. Betul, kalau ngajakeun saya tinggal ieu pesona ge nyeleces ieu. Ngelecas sebenarnya tanya. Ngelecas. Oh, mau eta mah. Kering sugan. Ieu mah keris kujang teh ya. Eta milik wargi teteh sama nuhun. Masih saudara. Dia tuh yang digeblegan orang kata kali. Lain si Amang mah geus tua. Itu loh batuk kayak Pas sama bibit teh Agak teh he. sama hejus nya Kak. Nah, ada eta mah ditundiaan toel eta na teh. iya mah acis Taruh. lah. Lamanya dah kacang panjang dengan ih. Astagfirullahaladzim betul ada. Bari ningalan eta nu tumoke sak mah ih kuatan. Nanti tuh jangan mau lamun uang lada. Dek, masih lama. Jadi lagi aku mulai ada gitu ceklek. Udah si Marsha wae. Ada mata ke Bandung. Tuh aya kayak tani is fokus. Bosaneun meureunna. Lain diminyakan lengan jadi leueur. Iya, bakal diminyakan lain. Kenca we hungku atuh bibi mah kiri kanan. Abe, Udah orang pakai Kamu ya ulut dia nurut tuh. Ini nyata dipakai di kenca nih. Naon sarung tangan. Tangan. Baik. Ya. Hah? Arah tepana. Surang tae sih. Tindakan. Wah, bocor. Hujan guys. Lagi apa? Lagi sekarang cabai. Apa dia nih?
Iya dong kok. Ay, ibu hotel. Tendanya iya. Ada bang katanya hujan. Wih, kabumnya nanti ge. Iya tuh sana ko. Menangis juga dia mah. Kaya na sa akin kasi papa ko, dek. Ito sa iyo. Kali ano na ito? Oo. Punya ako. Bek ka lang eh. Bek ka lang. Sige ko ma. Pangulangan. Kaya ko mahal sa yan, terpola di dia peso na kakasa. Ayo tubi. Ayo. Ayo tubi. Tapi na ka dia. Ayo pada ako dito na kaya lagi ko naman peso niya. Hujan. Terima kasih semuanya yang udah mau. Semoga masih ya nanti kalau sok dipayun. Era kan hujan. Jadi udah ngantik. Mama Akila, si Akila ranking barahan lupa kami tinggal. Hujan guys. Kok. Si Bang Uyung. Si Bang Uyung. Pada tadi itu suka datang kan? Pada suka datang. Iya, kami yung kasorangan. Ada main. Ada bedah yang dong teh. Jualo. Salawa, akay. Salah akhirnya.
Laman. Tempe hukum. Alas yan ko. Tempe na hukum. Hindi na siya. Ini jam na eh. Ayan ma'am, kayo makan. Ewan ko lang tempe na hukum. Semua dito sa kumangsan. Sila. Ah, iya sila magbuwa. Kayo makan. Ada ko yung hujan. Ano lang ito? Sama ongkos, sabi ongkos. Tidak ketemu nih, mau saya. Jadi dia ke Lampung jauh juga nyeri mana? Haungan katanya mana kayak bagaimana? Kill. Kita. Dia mau nikah ui. Ada. Minum, Mak. Yang minum. Bentar kasih ini. Dua. Kasih tadi yang misas. Aja sekilan tadi. Merapat. Kelak pengairan. Aduh, usianya kan berapa? Tidak usianya kasih bapak. Usianya jadi. Ya, Pak. Ya. Sudah dia mata menit. Nemer ningali ka ditu teh serap eta Lampung sareng panas di Sawap deh. Ya tuh semet wae. Baik, mau bener sih. Iya. Sampai lagi. Banyak gentosannya kayaknya tidak. Padahalnya udah kabilan yang dulu.
Terima kasih semuanya. Ini buat aja buat dia. Kamu juga paling seru Heeh, udah nggak? Kita nyalok deh. gimana tuh ah? Ada Nyalok kan dulu kan. Jangan harus Pak. Ayo ngasih apa ya? boleh disubruk. Tadi yang sampai. Lampu gas. Belum gelas tadi. Omanya. Jadi mau gak hadiah yang ini? Nanti. Itu saya itu Cicak. tadi. Ini kalah. Jadi cicing pengumudanan. Hadiah naon sih? Ah, bibi. Hadiah. Ingat ke rumah aja tinggal di. Hadiah. Nanti. Awal bayang. Yang udah bergabung tuh kami. Kan tadi masih kan mama aman ya. Ayah itu saya. Iya. Ah, cabai nanti itu yang tadi. Mau cocoknya. Malah HP tuh. Tilipan inbox cenah tutup-tutup. Itu yang terkait mama teh. Panas ya? Ya nenek itu iya dah dipakai ke saya bukan pincang. Kalau jadi dua kan isa mau warna. Mana tuh tenuna? Karena mama kalau ambil si satu itu kan pakai desmerian itu sini. Ya. Ini cabe. Oh, imak kolot semua tuh ada. Baik, ada main. Wah, iya kan. Tadi malah Cukanya ibu tanya tanya.
Oh, ayaw tahu itu minta tempe ayaw lu. Mental itu Pak. Uy, atu na una ayaw. Mahal listrik aku. Sorry, mereka kadang-kadang mental lampu. Balalaki gede lain ieu dangdanan saya. Juga tuh ngomong deh kalau Pak. Mental lampu. Mental lain mental kalau Pak lampu deui. Pasang deh kabel. Anu ya tapi nakon ka dieu tah kakolnya jadi nyorot ka ditu jeung ka dieu. Oo, tama di. Kuduna sagantungan deui di dieu teh. Nangarungan ieu tah teh. Ayah kan mau. Lalaunan di mana? Non, din majelok tentang bawa. Mau makan di ini kacang ya. Kade are ringis jalan. Oo, ada lebih. Kudu make ceko. Di luhur masak. Nah, kita teh lega di luhur kan. Lega urang. Ieu nu saha peso ya? Dek gogoleran dek lolong serat. Dawa di ruangan kamar digeblang. Heeh digeblang. Gogolosoran. Koko soda. Goleran. Kekesedan juga. Lain aku mana lagu koko soda kan adanya di Solo. Itu lagu koko soda kan yang Cikurana. Bagusnya Depok. Lain pengeras sudah. Isuk itu kan di lebak etanya mental lagi koko soda. Kan bisa jogetan neng era anu kudu kikitu wae Cikurana udah lumpit. Ungkul kan. Kudus mah asal kesapat. Jadi kira Jangan satu daga. Kita hari goreng sore. Ada yang angkat halang. eta mah kamari eta mah pasang gaji lain yang Oh, jangan Apa jangan minta minjem kabel. itu si kete pasang gaji lain yang Mana? Oh, baru leud eta mah ayo mau ngape ya? urut ya oke urut deui tuh urut abi tah ya kasih semuanya yang sudah bergabung Sayang, hah? Perem bobo ya siga nama bieu ngagolena memeh peur memeh maghrib memeh burung. ai lampuna dihurung kan teh lampuna hurung Daya lanjut na murun. katongo anu di luar udah hurung aduh kibis Sa agi balik ka. alus ya Depok malam di pokok soda lolong Daheunya. Ai artis. dede ku dede hurungkeun atuh Pencet
Ana bangku nu eta ning nu hejo. Dan artis anu bahasa orang joget dan juga nggak salah kalau teh sama. Selfie. Hah? Selfie. Oh, mun bahasa orang jara joget ini. Anu bahasa mental sabera nah, cenah dia mah lo bakene ayeuna eueuh teh. Mesti ampikeun anjing rea kata dia hayo tempo ke artis. Ai bahasa prinsip pihak mah lagu eta si dia teh si Eus heeh bener Eta teh budak mangkom. yang lagu naon teh Udah kemana galacan. Pasti euy mah kemarin sok jeung Allah etanya Allah si ajaib Nah, ini sok nerempo akademi enak mah barudak bolon bisa kan. Lara sidik tara nempo. SMP enak mah meureun hungkul eta mah. Barudak mah. Barudak bolon bisa. Ini teh dah. Jalan ieu tupin ipin film teh lalajo teh. Kemana joyoro? Dia mah cara deui ayeuna. Baheula kerja mah karek ayeuna deui. Ini kan kata lampu we. Isi teh disuruhkeun mah. Kalakuan teh. Ilmu kan heula. Dede, teh kilu lah ka mama. Mama kan nurukeun lampu. Poek cek dede nyaan poek. Ini kurungkeun sih mah. Awas leueur. Tuh, kurang hulung kang dalam. Wih, lah sakedap. Antosan dede di dieu. Antosan leueur. Kala tuh. Dede eta ganti acingna kudu panjang. Tah ku eta geunah. Ieu kasalang heula tuang atuh. Jadi tereh. Tanya ka mana hawa? Oh, ieu ge. Pisitehan di akeu. Oh, itu ayang geus, dedeng si urungkeun si ayah. Ieu dikait. Wih lah, jadi cakep tuh. Bumi nu hajat sareng abdi teh mengkalangan kedua bumi. Liba. Simpai 5 pilah. Baik. Urang akeu. Heula sang. Heeh cing teh meureun tadi memeh magrib bobo nya gogoleran meureun cing. Mamam. Hah? Tuh aya lencang mah. Rek masak mie. Hah? Lain. Puksin jeung urap jengkol. Oh, urang ieu heula. Ini lah. Ahanutkeun heula ieu. Dede acing mah ganti ku acing panjang kiri. Hujan, nanti ali baju nembak bang kotor kiri kaca eta. Tadi enggak ya? Kebaca kali.
Mau? Tuh, kan agak jadi uih halas sa kadatnya. Di aa bisa yang man. Yung biyo mam na si dito. Wah, may sarak kayaknya. Jadi gitu tadi kampung mahnya, suasana di kampung mah pami aya tetanggi hajatan atau wargi saudara teh gitu. Nah, jadi masak-masak teh babarengan. Saling bantuan. Alhamdulillah. Naos abg pas ieu Allah nya hajat suami anu teh tapi rada jauh sakedik geus teh deui nya ieu tetanggi sepupuh tetanggi bagi caket jadi di kampung mah itu teh saurutan tadi itu sih teh kesakanya resep cenah di kampung mah ayo aya Kang Sandi tadi teh ada Kang Tris. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kang Tris. Atur nuhun. Tuh ya masih ngau sarung tangan. Jelas nembe mutuan. Tuh. Mutuan kangge bumbu sate. Tatu rek mamena. Kunaon mah wali ampikeun. Bunda masak apa? Masak jengkol. Jadi amang di dieu nya. Tong. Hah? Bunda masak apa? Jeung puksin. Jeung urap jengkol. Ih, dede di ditu mah jeung rujit jeung naon. Entos di dieu dagoan. Da moal lila. Lama baru mampir live Bunda di rumah. Iya, nggak apa-apa. Tah. Ayo orang lanjut deh. Allah. Biar neng mandi itu, datos man tadi di itu pan bebakalan. Pas di sekolah. Si bocah-bocah teh. Lampu keluar ieu urungkeun. Nu dapur. Cita tungguan di dieu amang di jeung sikila di bumi. Leueur di ditu mah. Jeung si aya di bumi. Iris di ditu mah. Nah, ada si April gitu aya. Oh, orang lanjut deh. Kasih Akila.
Nonton lo, Pak. Anu ngeleknya saeutik gitu. Iya karek 28. Eta naruturkeun deui ka dieu. Ayeuna langsung. Eta HP gubrag. Dijungkir geuning guys. Mana minta itu kayu pas lagi kita terima kasih Kang Tris. Di Taiwan. Udah anyar Kang Tris. Sok atuh. Tapi jangan tahunan deh. Yang tuh. Iya, burung bareng. Paku, kali paku. Iya. Kita menit sekali. Sampai keturunan anak ini. Ya, gimana itu tadi? kayak minyak tak? Oh, Elka International. Gaskeun kulub daging sok atuh. Kang Dens. Naon ieu teh? Bager cenah. Kulub dagingnya sok atuh apa? Bagian kulub. Ya aya. Kang Dente ieu nya tuh. Tukang tah itu pelakunya penampakan itu tuh. Halo heula tuh Kang Dens bager. Eta. Nah, eta cuma Kang Dens beula. Oh, sambil kuno gede. Ada. Aping, hai lagi. Aping, mohon. Mending kumaha heula. Asmam. Masih banyak. Ada Tadi pesta kumaha kan? berat neng ieu. Iya. Bersih. Modal. Kuno kira bilang. Bagian mixing cabe. Haringis eta. Nah, katelna, aku dan gede itu kancah. Kancah.
Menyiksik apa itu? Menyiksik. Mengiris namanya, lain menyiksik. Menyiksik. Menyiksik cabe. Kak, ini benar Jawa Barat ya, Jawa Barat. Bibi menyiksik, Bi. Menyiksik cabe. Kita lebok. Masukkan kena bakso. Lagi menyiksik cabai bersama Bibi. Apa itu menyiksik? Menyiksik itu mengiris ya, guys. Beginilah hajatan di lembur maya di kampung Mahaneuten. Iya sini ikut-ikut. Sok apa mau ikut? Eta jadinya mah dulu teh tidak cicing jadi itu cinta. Sila naman ako siya mau bobo. Sila sepuluh. Pambidan mo po natin siya nagasiurungkeun dalam po. Kasi tete siya pa purom sa daan. Sa kalian ay sila tuwang mahal dito. Power saja. Ay, mo ni o hambre lah. Orang tadi mau Ay, biya di mo kayanya. Ay, mama kaya biya no sa foto. Hindi lang mga sambi. Ano yung ano? Kaya kesa kayo. di mana orang Italia? Baru dah tinggal usul orang. Assalamualaikum Kak. Iya betul Jawa Barat. Kalian jadinya Orang itu kada oleh kobra. Gede. Main tadi si Bagus si Dani tadi digusur di sawah begitu. Siun. Tio macan. Sawah itu macan. Objek dia macan guys. Ada Kang Kris. Lagi ada acara apa Bu? Ini kan lagi tetangga ada yang hajatan. Hajatan Sini ya, untuk zaman mah di kulon kene ningali tinggal liang atau pas sama belah hiji anakna. Anakna kok sedih ya di mata opat yang lima. Cina teh inungna cenah nu video teh. Anakna nu keur video. ini cina guys. Kalau benar Jawa Barat, siapa kepala Jawa Barat juga ning bari teling lo. Waalaikumsalam Pak Alek Insdawa. Mampir soal ya, terima kasih Pak Alek. Kasih indungna apa anak mak? Yang mana indungna teh? Ini tuh lagi di acara yang hajatan ya. Wah, sini meracuni, oi. Aku mau nak katakan ya aku meracuni. Kali kamu Salam kenal Bang Pandi. Balik. Itu yang ngobrol di belakang barusan itu Sama saudara-saudara. bernyawa, ada kamu tuh bernyawa. Tadi si nenek itu peso. Nah ini nih. Neng karek balik. Ya. Ayolah tuh. Ini, ayo dulu. Baru datang guys. Oh, Bineng baru pulang dari kerja. Langsung OTW ke sini. Tadi ya sekriwak sa kasi akan. Si bapak di ayah. Saya ini juga deh. Langsung OTW menyiksik. Langsung OTW menyiksik tuh dia semangat. Korontan bos.
Sarua ieu kan yang kalah samenhan heula. Samenhan. IDSD iraha. Naon? Teuy iraha. Ngurus kelulusan mah. Kali ijazah. Belum si ikin tahu kudu dikakatu ilmu. Nya anggar bida kudu ku intu gitu. Ai salah satu dengan jeung si Madri. Si kita kelas naik ke kelas 2. Si Paji teh salah saisukan. Anu ngagoreng macam minyakna. Tetep minyak aduh. Kayak minyak dia berongan sini. Bau gas teh Masa bau. Beak, beak, beak. Teuing teh nu koneng itu koneng. Hajius. Bau kan tadi. Lu tadi tuh mah tadi ibu isa pada eta ngajius dina nu tatompol hari. Mana tuh? Kali-kali ya konek karek kok. Karek kon aku. Pak Herdi dia akses. Bau sudah menggede. Tentang omikeun heula bisi ari geus. Mang, gas bau. Beak beak. Mana koneng? Nak koneng jamna. Tapi dah butuh gitu mana teh mama teh. Oh, maaf ya kalau itu dibalasnya sama Pak Kadus Opat itu masih sama, masih admin yang ke Syakir. Aman neng we anak ieu. Sebenarnya bisa. Ini di dekat. Sing atuh kirim suluk kai ada pemesan. Bawa pieu, dikulin. Oh tadinya yo na teh meureun. Ada mau naon? Urang masuk dirinya masa Ngajius sapan ku eta teh dia. Oh, kudu tong diletikan berarti. Di ditu tombol tina Oh, tinu gas. pintu mah tadi ke ngajius. gede teuing. Lain eta anak. Tuh, ini kangagaan kana sekolah ieu euy yang kumaha nyokor. Heeh, ku ieu da atuh. Kudus mah jadi hipu. Ek di foto teh pose lempeng. Iya. Satu kan rumah goreng. Mana ayamna ka bebek. Kalau tenani, slow. Kenani nyaren teh. Tenani tanya renteng Eksa nu nahan ieu. Loba ya nu nahan. Pengalaman mah tenani nepsok. Nyerenteng euy. Nyaho dekat sana kudu kada tah. Mangkali ngeulah nu nahan. Oh, udah kerja foto-foto Bau. Saya mah ku kosodan. Guliran kok kosodan. Heeh. Kumaha? Lumureng mereka itu teh. Mata kurang padung nunggung tengah, bobo we kaganyi. Tapi heubeuleuh. Pandai bisa eta pas caca ka mana si Neng ka mana si Neng aing atuh diri lah.
Kosodan. Ini mana ada kosodan. Kosodan. Tolong Vera. Ayah, Kuno paneri. artis na kuno paneri. Nung etama to ana palong tiluan. Baju coklatnya sabe. Itu guys. Nah, ini ada bineng. Binaha. Tongo. Hah? Tongo. Apa sadang dia ya? Baju mati peningawi. Anu baju coklat nih. Peningawi. Kosodan. Dia Ninya nomah tuh baru. Ya kandung dia masih kan. Ya, etama kosodan ada. Orang telat. Baik, palingan lu. Anak teman di sisi itu kan ya. Kayak masih kaget dia atuh. Itu tuh panjangan kayak itu panjang. Cabe. Cabe mahal. Kurang sorangan atau menang sekarang tapi jam 3. Kalau par di jam 2 oke dah. Mangkuk sama dapat mas mangkuk. Mangkuk sama dapat mas ribu. Suara mati bawa siapa sekarang. Open sekente. Dapat coba. Ngajak batul. Nama itu malah cabe. Coba ada makan bener. Ayo atuh guys. Supaya semangat kita mah guys ya. Kumaha hati kamari nanggung. Juang cuan. Itu juang mah. Juang naon. Jangan. Kenapa sih itu orang-orang itu? Oh bunda menirame iPhone. Tuh mau ikutan sana guys. Tinggal melorong kok. Tadi pas ada cerita Di alam orang yang ngalah anak-anak pewat sangang yang seene nah itu goreng itu 24 guys. orang Sunda mah gaji kecil jadi kira kilo setengah dia kasih tulis orang di alam kenapa cabenya kecil Nah, cina peto. masuk
bena. Saya itu tuh panjang di saya. Jadi capek na cabe na pepper. Ini kering. Cabe na morongkol guys. Rumput. Salam kenal Kak Sadayana Kang Asep di Pangalengan. Oh, waalaikumsalam Kang Asep. Salam lagi Kak orang Pangalengan. Mana tentang Abi Cici mau Kang. Bisa udang kasih. Nek ora aja pasti. Jadi aku udah digoleskan bisa udang golem. Kalau ulang di pakai imah. Kering udah ya. Udah berang kuat mah. Saya sering mana sampai mah ditinggalkan geus pada teh obat pepati. Saya uang mah cenah dijagrakeun. Dari sangut dari uang belum teh yang cenah hayang ngisi. Takut katanya. Corona itu bisa. Bisa. Ayeuna di panita teh bisa ditapakeun warna baru langsung baru. Di panita sabelah anu baruna dua nama. Nah, iya mah lempeng guys. Ini udah mulai guys sabelah. Ini sudah sudah. Nah, ini bagus baru panjang pada nomor sabelah. Lempeng ya. Sabelah ya mah teu bisa sana. Iya di bareng ieu jadi aneh oke nah tadi mah malah yang penting paling tekan kenca mah kenca. Ya mah jadi dua sana bareng. Mau ayeuna ada raga. Kita udah coba bantu sini mah datang. Iya, bapak rumah hese orang kada kieu rangkang bisa ya teh jadi hese jadi carana tuh bisa. Waktu saya jadi kebayana geusna panas. Enggak kita tanyakeun naon deui. Yang cabangnya ngasih mama si hayang isi jadi hayang tukang berean. Biasanya diangkut ke gudang betok aku teh lompat hidup kena pantul kita ke rumah nyeri. Hidup kena pantul terus di kamar kaca teh hidup kena kursi suci menyetang dari kolongan ngamai. Saya pesek Aku deui. teh ngamai bade sebut teh. Panai bapak nama ai bapak nama pan ngapet teh laut. Ai ieu mah bari lumpat teh ning urang teh. Di cekelan di dieu lain di kieu ngapet teh leungeun urang. Kumalena teh lumpat sebut teh bara umai-amai hidup kena kursi. Tepok kacai hidup emang tinggal cai kena mantu. Kepala teh sia kasih kan sepunya lima tuh. Ada. Ayo digendong meureun nanya. Didiukeun dina kursi geus dicai teh sok mama di kursinya aing teu bisa turun kana kasur. Ieu kana kasur teu bisa turun. Saya paling Aya bisa kalau tadi pulang sabena naon Paling bisa ada. urang aya waktu kapasir urang hayang ngomong yang naon anu nganter. Geus dibawa ka cai tah geus cenah ngobrol teu bisa nangtung. naon ieu curhat naon? Masanya kasupna kayak balik Curhat. Jadi suku cenah gitu. Makan bioli suiju jeung si Ai geus nyaho deui ngapa we ka imah Sina. jajan teh dibawa ke kamar geus ka dieu ke kamar. Bioli teh mah cenah si heurang utang bisi cenah teu bisa ieu. Warung di anak teh dipindahkeun jadi. Ketika anyut ke sekarang ayeuna cenah maneh nyeri suku geus nyeri suku teh kok. Iya, aing cenah hayu we dipanggil ka imah dan nyasak bobo heula engke ku mama uwi di sana. Tentang etong bobo jeung amuk heula. Juga amuk heula. Amuk heula ya.
Wih, yung sahad ng bak. Nah, eta teh urusan koret teh jadi ieu. Bagiannya dengan kentang. Ai sugan teh kitu rata eta teh kujuruna eta mah. Jiga nu teu kudu dikaput. Eta teh kunaon ku kored? Mau dikaput Itu dikaput. mau dikaput mah nya eta di mana mah. Gorengan masih banyak guys. Tahunya nggak ada. Jadi daging lebih. Atuh dah mama kejero pisan. Nah, aku mahal labu eta teh. Pas aya kored gitu. Lain aya koret mana urang keur lempang malah koret. Oh, kored heula ti murag, heula murag. Ieu lempang di jinjing urang koretna kieu ti salokeun. Urang teh nang karek bengkang aya mah jadi datang teh nang kuban koret nang Nah, maneh teh nya papa ada pindah kotakan. dina kotakan tapi teu hujan. Ngaluhur dia nya. Oh gitu we teh geus ompreng teh maju deui gitu. Sayuran seueur di dieu nya sok kintun ka dieu mah. Di jinjing Kintun ka dieu Kang Rizal. dat make jadi nang kuban kudu naon nang karek bengkang bareng kitu. Teu ye nu Bu Ani nuju curhat geubis kored. Sudah siun mah. Tadi kali geuting teh kacidang pisan. Alah anggo. Padahal mun dikaput mah jadi mama jadi rapi. Aya neng ningali Gede pisan. nya heuh tuh neng Ieu babaturan abi ieu ka dieu ayeuna teh teh pisan meureun sinten sia teh nonton di obras nonton di partai bener. Ieu ka dieu lah. Tina motor ka dieu ingat teh nyai. Ingat teh koret teh geus nya teh koret teh geus nang ka dieu. Apek meureun Urang teh nang kuban ngisep ka dieu. Apa mah obras. Ingat teh ka ngapot ya tapi nu anu koret teh nang kana kieu. Urang ieu nang ka dieu. Koret teh pagur. Abi tah deui. mana jeung sagorena jeung batur. Udah nama lagi Da ida ge di dikaput mah salam teu. koret teh mah di sepengan keneh ku abi kieu. Lancap jadi malik nu seukeutna ka dieu. Heeh, abi lah nang kuban labuna jadi gabres meureunna. Ye, aing. Meski itu ngatur terus teh ngoretnya. Naon, da koret teh dipiceun. Ngetilu poe wae mah sambung ngoret. Urang Trauma. tilu poe wae mah geus Balik we langsung. heeh mah megat ojek eueuh. Nya di mana pasirna? Di Ciseke sini teh upak pepek ceurik da urang teh pingsan di ditu teh mana sini teh bingung cenah teu diakon ku saha cenah si kieu teh lamun teh sadar. Sorangan. Tadi ka kada imbokan yang ada teh kenal malayan sate Pan abi teh kitu oge can sangkeun bener teh ieu cek centeli centel moren atuh cek sini teh embung sorangan leangan atuh saurang mah keur batur maneh teu meunang bawang teh 55 poe ka koren nah eueuh batur oi make ting leudan keneh urang teh situ oge ngan maksakeun we da bawang ieu pisan labu deh koren koret nage tapi kali piceun supeng lah tilu poe wae mah cek bapak si bilang sedang mamanya di oge mah koret we cenah hayu urang kasih cenah itu bawang ke sini cenah ul batur maksakeun abi ka diperban kana si koret bae ah cenah danun jeri mah Jika teu bitu nya kan. leungeun bisa cenah mu satenya tilu poe wae mah mu ngoret ah urang mah dicabutan dicabutan sareng teku koret cek bapak si jeung teh kieu heuh cenah da kumaha lamun itu kang tani mah da urang panjang cenah Ih, uya tuh. tinggal dipiceun koret make koret asalnya bak sama kayak koret eta mama mana nu kieu nah ieu ayeuna aja makan koret lain sadai Uya kana semua Enak kari naon gitu. Laporan ka jang mana mesekan botol ayeuna sikeun isu. Oh itu masih paling susu. Isu-isu mah dipiaraan. Malah kalau
Dek, mana dia? Yang ada deh. Itu dia amannya si Dehera, Dek. Masih ada dia siapa makan ke bawah sana umum. Sana biarkan diri. Ya, ada buyung. Iya. Pak ini. Ya. Kasaha. Ada laporan aja nangis. Dia pas sama Rita. Mana di hidung ini? Jeung iya. Senang kalian tidak melencahkan ayah. Mending ngopi heula nya. Tuh, ngopi heula. Istirahat heula. Kintunkeun Mang Rijal sayurna mohon. Masih kene. Masih si kurang sayuran seueur di dieu sok ka dieu kirim ka pangalengan. Kintunkeun ka dieu Kang Rijal. Jadi awas seueur. Tos ieu nih. Tos. Baru tanyakeun. Laporan atuh ieu geus anggas nyiksi sampai hari naon gitu. Mama. Eta kacang. Kacang sidepah. Dah didinya megat. Ada yang lebatin. Kalau nana aya pakuan. Kalau nana ori ieu mah tuh. Siga na urut kami dah. Ketinggal tipan. Gerak di gerak alompreng nih. Keur ieu gitu. Bineng keur ompreng. Yang apa nama? Jadi itu bisa kali ngale bahasanya. Aku dulu nama. Jadi bisa kudu makan masak-masak. Ada sekalian itu. Cari tanyakan. Berharap di like di subrek mangga candak sayuran mah saya di abdi di Malabar boskaan salam Mbak Madin hadir ya terima kasih Kang Radi Mas Radi siap ke pami abi hajat Kang Rijal bade nyanak adinya Nyanak naon pada mau ieu. enak sayuran sok banget lah Rawis banget lah
Jeung kudu garing pisan da teh meureun teh. Tak eta padahal mah anu dipake eta mah. Oh hideung Pakai hidup tadi. Mental ya, eta lemon. Arang goreng kacang. Mga diantos ku abdi siap kana di jalan teh nuhun. Lalaki we, hidup si labu. Poe, kita tukang metengan dua. Bari leueur ning cenah. Ayo lalaki. Postingkeun teh. Mana gitu. Yang Edi, Laki-laki mana? yang Edi mah jadi suku. Oh, itu si Deni gitu. Ini pengantarkan cabe. Pengantarkan cabe kalau bang. Arumi kada gabi. Ieu cabe tapangku. Bari naon deui kitu ku sektor. Bari naon deui gitu. Ada lampu ada salah lebih si wortel. Kade teh habis. Puluhan yang bali di Jawa aman kan nanti jam 8 terus turun. Jam 11 kamu penting lah jawab dari sekarang. Pak, wih, kemana ya bapaknya? Ayah biar mah di balik, balik. Sama mah. Masya, kumaha damang alhamdulillah sae. Waalaikumsalam Kang Antoni. Ini sak digantian. Lu urang tua ka mana? Oh, bisi mana cicing heula? Oh, kita hees. Bisi mana? Capek. Ada kilo kurang ada ya. Yang tempe. Masa tempe semua di satuan kia. Abi we, abi. Abi we jeung abi tempe. Oh, itu cenah pangayana. Sok gantian. Partner. Partner kerja. Abion we nu kitu mah. So, komedi ieu jadi ketemuan. Nyaho dan teu kudu ngalung-ngalung. Kalau sana mah biasa we masih ada mah ieu we nyait. Oh, cenah tos tom yuk. Istirahat, wih goreng lah, sayolan. Istirahat ya, wih goreng. Wih goreng, wih. Kudina eta ge nya katesek dek kitu tuh aya mah. Didinya dina semawa. Kata sagede kitu teh teh ngajar aja. Oh, mahali lain sok tere. Angin Wah, di itu nyumput nya. Entah, tapi lamun diasupkan model kana drum gitu mah mau set oge. Jadi semawa tapi dimasukkan kadinya jadi cicing. Ku angin sana. Ere. Ngopi cenah guys. Eta mah geus gerewong, Bi. Acan.
No? Oh, tiyan. Ah. So, ato hi hula. Hi hula. Halo guys. Eta kadinya. Eta. Tuh, kayak tuh. Ada jar. Kacang mah goreng. Kacang mah goreng. Jeung barudak is jeung sasi kembar. Acuk orang banyak. Nah, udah tahu eta mah. Oh, tulisan tulis kacang. Atau wajang sayur. Kacang emak, aduh. Heeh. Isukan resep teh huyem nya. Gorengan teh huy. Loba sanolina. Teuy. Jelekong halaman kulit. Aya saha? Aku sarwali mengenal aku pengalaman aku bisa tapi pengalaman aku dia guru sisan bawa aku sekiro guru nama kami pasantren Ustazah. Agus Agus Mulyana. cangkat kan Agus teh didinya cangkat di lepas Eta mah kari luncat bi. Kari luncat eta mah. Agus pada Agus Jamila ayeuna goreng timun mah jangan banyak orang. Iya, Pak Akan di update supaya
Asa kenal ng mga goreng teh duka saha sok. Kenalan hara bisa can kenal. Di komen ku manehna. Mga goreng bisa kenal. Naon tatangga dirinya lain. Dulur. Urang kulon da eta teh mun teu salah mah. Orang daeh kulon saeutik. Kembaran, paingan atuh ai kembaran. Bahasa apa ini? Bahasa Sunda. Ah, iya si emak tuh nih goreng. Iya si bunda tuh. Bunda Roros ini lagi menggoreng ya, lagi ngenyong gitu. Lagi ada teh manis. Duh. Kamu berkemah kak itu iya lagi kemah ini teh. Berkemah. Kemah, cina camping. Kita lagi di Bangka Hajatan. Lagi masak-masak. Sabaraha na umumna ay umumna. Ay na jarang ya. Saya dari Malaysia. Oh, salam. Saya dari Bandung, Kak Sofian. Salam aja buat di Malaysia ya. Ayo memang sejarah Tanah orang Malaysia. Malah ayah orang Malaysia. Anu Sophia. Dia kerbar kemah. Kemah sana makanya mau bekerja. Bahasa apa ini? Apa itu cucungan? Iya bahasa Jerman. Itu bahasa Jerman. Jerman ini. Jerman ngincet Kang Sofia. Kang Sofia. Hah? Datang dari bawahnya. Terima kasih semuanya yang sudah mampir. Jangan lupa di like ya, di subrek.
Mau di? Kaeta nih cocok dan dia. Kue baok. Balok. Mau kue balok. Oh, udah mau didahan yang ayam. Mau. Balok. Nyepugung aja. Kemari balik beli martabak telur. Jika serehnya Mustafa pada kali lah jadi Mustafa. Kamu belum kurang apin mah? Itu jek-jeknya. Kacang sok ieu butuh dikadinyakeun. Ye. Uy, mana yang mau bel jam 12? Gantian, kadang deui mah. Sama tulung rayakan jelema gantian. Orang paling Anu can kabagean ngoreng. Can kabagean ngagoreng gantian. Urang geus tadi pangeran. Sok we urang neng gede neng badaya. Urang Nek balik. Itu teh nani cenah. sok we. Urang mana yang tadi hujan gede dari luar ngagoreng. Oh, ning tadi itu pegat. Pegat siang kena katel cai. Ujung bujur cenah. Neng eta ngagoreng naon? Oh, da kan dia. Sok. Si penasaran mana can ngajaran ngagoreng. mangkani sodok lagi yang mah kena panjang. Urang diukuran. Saha eta? Uji. Oh. Gaul. Gula dah. Kayak akan dibawa. Sia mah kurang ka dieu ka dieu. Terus si neng ka dieu. Apa enggak dia kesa kali ewak kali itu kadi tuh. Ayeuna kadi tuh. Tuh. Kan urang mah jalan lagi. Tah ieu. Ada mah beasnya bakal 20 kilo. Putih-putih di orang Sunda lahan teh kabagean. 10 sama. Putih-putih pula orang Sunda ya. Putih-putih yang putih. Tuh yang pakai baju hitam ya. Komo orang
Yuan ini yang ngeri. Memaksa ke rebarna. Jangan menoy. Sama pihak kearisan gitu. Jajodok yang ngeletik, sasodok yang ngeletik. Ayo dong agor. Tadi nih kan. Jumbo, jumbo ceteh. Heeh. Teka rasa pada yang budol gede. Mana sampai? Nyambil. Haus ya tadi yang minum. Ada kucing di hari. Batu? Ada batunya? Batunya ada, esnya udah besok aja. Kali ini kan es na. Batu na aya. Tapi pas di jadi cukup mendadak yang tumis teh kurang mana kamu di tengah sana sate kurangnya dadak apa yang sebelah putih karek cokot Akan tadi selek diminyakan, tapi dibungkus diminyak aja. Jadi tenepi kalau jadi mangilan suruh nak pinu suruh nak makan mana goreng jadi kopi sekali. yang alus saya kan Teman nak pinu. Minyak coba. Aduh sih. Aduh. Ini goreng apa? Goreng tempe. bisa diubah oh Amanan kan nih. Ini anak, oh ini. Kamu itu bagian menyala. Menyala apa? Yes, abi bagian nonton. Nonton mah. Langar nonton ge dia kurang nonton teh enggak boleh ya. Tenang kalau nggak tenang. Adinya di tengahnya Tampil. teh enggak ada gua langsung mana teh kuali itu. Udah di jogging kan kembali di sana. Jam 8 masuk Jam 8 biasanya aku goler lah dengan di water tapi kak dia tenang. aja guys ya bos.
Ito nilutan siya. Ini mana teh? Bapak Dudung ini lagi di hajatan. Anjay hajatan tah bang, iya lagi di hajatan tetangga. Lagi masak-masak. Bi, kate bujur, Bi. Sini bilang Bila pasti kau lagi tidak. Bibi kade bujur, Bi. Kade bujur. Bulannya apa? Besok pengajian kalau hari Minggunya dangdut. Agak
Nah, Bibi. bapak-bapak yang masak nasi. Saya sambil joget kalau masak-masak lah ya. Keyboardis Paris Cimahi hadir. Waalaikumsalam. Terima kasih Kang Faris Cimahi.
Angin-anginan. Ay, hay lagi kan puno mo. Bawang. Mahal di kumah. Ya, sesa. Tadi tekan kapal-kapal. Oh. ya. Sipneng, bagili hiji. Ada kan itu nyenet itu. Kalau itu sana gede toy. Salami, nasi. Tuh kayak itu kan tuh kanu itu.
Abah lagi nyanyi. Lagi nyakel. Kap na awal. Ada nguti isu. Eta ieu bawang ada di bawah tah. Segitu deui. Oh deui eta naon deui? Kenaon itu dihanap datang dagingna. Ai dihanap ke naon? Gol-gol sana lah. Bola-bola sana. Semoga masakannya enak dan siap. Amin, amin. Terima kasih Pak Dudung. Lain buat yang balik aja. Emang banyak main itu. Loba mana balanjana. Itu masih kene pas-pasan lokasi. Aslinya can tua kami mah. Itu bibi wasenengan.
Mau nak? Oh iya, lain itu pan yang katanya. Suamimu juga sama Uya. Bilang nama ayo nak. Apa? Panitia oke debis. Bau mana naon sih? Ada ya mah, macam pot air lagi daun kita nungguin dia kacang. Barangan, sampai aja nanti namanya kasih raton Kalian ada mungkin ke teleponan ya mana Pak? Cabe, cabe hijau.
Is. Ikaw, pendamping di Elis. Jadi sa kalewang, Mi. Karek mam ya mah. Bener. Apa na riyan? Antasan kan hangat. Oh, gas eh. Gas bawah eh. Oh, siya itu gas nga bunga mo na. Nanti yung sa Nah, ito mga po. Ay, sige lang daw po. Bigyan uwak, marang. Ay, nabigyan ka naman, taray. Katiisan. Iya, may kuha mo kaya. Bago. Uwap. Tiis. Sabi jika biji tinagrat eta. Ata kasane mo pinapinan. Ringgit. Hai lagi begini. Ini daerah mana? Maaf, ini daerah Bandung, Cimaung. Ayo batu Nabi. Mawa teh. Aya teh kona orangnya. Aya teh. Bebas. Karena rimas. Madua rasa. Karena rimas teh kona. Daun sarang aja.
Mana naon cek kumpul mah. Lain nane tanya ke. Saya datang di mana mah. Anjir. Penyegaran, cina penyegaran, guys. Ya, para DS. Gas ya teh. Kita ngebul ngawi. Ya, tambah deh, neng bau kan. Kan tuh cedem mangke. Produk tangan. Nah, masih di plastik. Iya kok es tuh matakan dilesotkan di plastik. Kabe. Arek Inggris. Lima mangga gitu. Hah? Jadinya lewat eta habis. Ai esna kabeh ngerti. Ya orang udah kagak. Ya bodas kene kurang mari. Ai tamahan deui cai. Kala satu lah. Kangen. Geus amis. Ah, si bang kami. Amis kan cantik. Kabe. Nah, apa we tamu jeru. Can. Naon atuh teh Mimi sama Rewa? Cantis. Cantik. Cantik. Sok-sok deui. Dengar orang kia kira. Yes, es goyang. Es geo. Ya. Kamu capian mana? Amis enggak? Pada bila. Asal ada apa? Mangga. Mangga. Sama enggak? Sesilogi. Berapa kieu na? Baik 2.000. Lo bawa tuh apa? Ah, ya, bisa. Ada ayam tuh. Ada? Ya. Mari masih ada asal kuning. Kita minta beres ini. Lagi ada seperti mana? Yung teuing. Ya kumaha? Katranyong kieu euy. Iya. Dah. Kinuhang anu besti. Tuh, panradangna gebrai sieun dari mari-mari. Ya. Bawa jang teh kona ke rasok tadi tuh. Teh gelas gitu, tak gitu. Ah, bing sia teh. Ai. Matrol erek dikuasai we teko. Bawa ke teh kona bere naika. Maka lagi dia mah. Ada deui datang. Oh, penyakit lain. Ayang cina mana Maika neng? Mana ya? Ya, mak. Renani atos, si Neng itu. Ya, Ya, Pak. Dan Nani ada. Ayah Ani ada Ayana. Cewek kenapa yang loba? kalau layak kene itu. Air kopi, Nani kopi. Oh, nu hana teula. Aya teh Neng euy. Teula. Kada di deketan hawa tuh. Sini. Lagu teh padahal kana bluetooth-keun. Can taruhan kali ke channelina.
Ibere nu kieu dua cup mah euy geus hayang ngompol. Kurang mah yang beo. Dosin neng keur live we. Baik atuh. Ah, bae aing mah. Sampai ke isuk mah ditutup. Oh, ditenteni. Jadi Abang kawa aja. bantu ngajar kakak da urang lieur. Nah, panganten unggul kawetan masa kodongnya. Kurang panganten unggul teu kudu kabeh. Itu berarti unggul pengantin unggul jalan wetan mas ruangan. Jamal di aku jalan agak pelaminan agak bakal letih kita nari tunggu nasi neneng yang mari tadinya kan. Banyak lagi pelaminan jadi teteh nih. Tulus apa nanti sampai pedaknya mah kapake Jauh kan jalannya. Apa tadi nama pelaminan teh deueuh mari ka hidup pelaminan teh RW Jalan menurut banget pertama guys rokok kayak jalan. banyak porsi teh di jalan. oh An si nenek mah dengan urang jadi hayang balik ka kulon pelaminan teh bae cenah leutik oge gitu. Dan tadi nama ada kristen RW mari ka micin arah lega gitu. Pelaminan teh si nenek tahu. banget kayak gitu asa kumaha Ay gitu jadi dangdut malah ketemu ku pengantin. jadi naon lah kalalajuan Tengah sorot gitu. Karena menti wetan balik ke kulon mah kan di kulon teh jeung ketemu. Tengah sorot bae cenah leutik oge jeung asa balik ka kulon gitu. Baik sudah kayak pelaminan letih gede oke. Sisi jalan oge hari itu. Hesewe oke jauh jalan. Maka kayak biasa ya Bongset. Hari itu karena korewah tapi orang mangkukna bahasa si Chandra kenal Chandra eta musik kota sama Jidora Apa ini usum tan bidor. jadi tawen mantos kurang teh maksudna dimaksud ke canggih gitu oh musikna ieu mah kuninna geus Yang di pertama geus di oyage kan eta mah tan bidor. jadi asa genahan we gitu Oke, disangka mah pet wae. disangka mah cek urang teh kumaha nya cek urang teh hiburan eta eta teh cek urang teh jauh tina ieu jadi musikna jadi Mang Ade apa nyambungan sama saware meta 30 juta cenah heuh 10 juta setengah Chandra aya teh nama teh pina nama urang kafir Orang mana? orang paingan orang pas kena ngalah cek orang teh musik mah karena jeung lagu nanti di pentak kok sadana nang ge tapi segala bisa kan salah bisa malah banyak era live-nya Ini kesurupan siapa? Kayak kesurupan mengerawi itu bisa. untuk aja malah live Oh lah aja di mulai. Kalau gua kamar naik deh kalau ayo teruan aja lupa karena pelaminan aja kalau tapi itu kan sesuatu yang latih kemampu lain kayak maksudnya minta latih kemampu itu joget material kasurupan bayin saya jauh biru gitu. Atau yang menurut jaga paras mangga itu sarua sarua itu bajuan hari ini kan perayaan tahu orang mereka ada kasih kurangnya bahasa mangkukna emang ada dukun teh rosmatenya merenan di masyarakat kawin situs kawin kecil mah wae da senane kandong kasih rikawe aing moal karek dan bos nyari api pada tebek bunga sih oh sana Kita oke aing dengan 20.000
Murah sakit teh. Itu nanti siap anu asisten Rosma kurang datang baik belum jadi serikat cenah era abdi atau keluarga Bicit karena yang acan-acan sesintun di dalangan ka serikat kabeh aya nawarkeun deui asisten Rosma anu ieu tarang nantinya Anu eta mah datang. heeh sanes balik yes panen pengen tega parasan udah datar bener tumpul 2,5 ke baju 500 panen teh Mau dangdan. apa dia seragam Terus seragam yang kudu mayar mangga sebedo. Yang abi mah da mau dangdong tapi mah itu tuh aya hataran tahu. Buat budak teh sare. Jadi ti mana bieu? Sorangan ka dieu. Lain sabi aku tadi na bangku aduh pada teh maklum yo eta nonton. Wah, orang Ada orang. mau dangdan mau pakai baju boba. Baik mau aja. Maksudnya mau pakai baju seragam. kurang balik anya we tetaneng mama Sarua sopan ge warna-warni ge. maman mau kasih gitu dipakein gitu Lain pakai we nu aya. Tuh urang oge nek emerald dulu teh banyak ngomong kau jadi setengah. Emerald. Ren. Oh, emerald ren. Oh. Ieu mah coba botol. Mun emerald anu dina dekor mau. Apa ya teh eta? Baiklah teh kurang si eta we warna-warni merah putih hijau. Di langit yang biru. Heeh. Dia mah jakuran pembantu hukum. ada orang nganter-nganterkan ontong Gimana? Urang oge heuheunya ada di sana sampai mandi. Warna-warni we pelangi di mata Di rumah cenah warna-warni cenah gitu. Di kota oge. Usum. Ayo di rumah cenah. Warna-warni pakai pemayar namanya warna-warni. Tahun ini pemayar seragam sampai. sama wifi Tuh, kuota. Kapasitasnya 114 giga, ya 80 giga. Dan kebun habu. Nah, kartu Pulsa. urang mah pulsa teh sabarahan nih. Teu itu menang bapak sendiri. sekarang mau sebulan lama nih Moal aya sabulan. Aja mau dina anu gede gitu-gitu. Rambut teuing gitu anu. Itu mah dingin teuing. mau 50 giga kan 75.000 70.000 dina dana orang dina dana orang masih nonton sabulan kurang kan udah mau poin Loba nu mau kurang mah tinu kitu mah. Pengisian kuota. Berarti nu dibagi-bagi kuotana. Oh, loba nu mau ku kitu mah. Ulah nu Ai dibagi-bagi. kartu mah urang mah heubeul kartu mah keur aya promo nya. 33 giga teh geuning ti halaman 37 tak kapake sebulan setengah. Ayo nama oi kartu voucher teh
Yang penjahat kan, Jonas Sarwa, Jonas Sarwa. Jonas Sarwa. Anya ke hejo botol gini hejo ada basa ka si dik hajat di urang make hejo. Hejo. Mana mah kung sino ba pakai hejo oke. Kardigan. Anu hejo mana boga. Hejo, Mana sih sama mah? hejo botol, hejo botol. Army. Si boga mah asal pernah Kalau hejo bahasa si dik dipake dengan bahanan kaos. Nanti kaos bahasa dipakai si dik. Oh, dari kaos naon Terus jam dalain hejo. hejo pernah itu situan. Aya teh make eta we cek urang teh mana pan teh make eta nih. Cek mana urang mah ini sudah Kurang makan teh lebaran. pakai Army. Heeh, bae we pokona mah hejo we cek urang mah. Kata boga. Eta teh masa lebaran jeung posisi aya di pinggir pake teh bae pake deui ya. Citra kutu teh ningali ku eta teh. Urang pas hajar sidik terakhir dipakai siap. Budak musik kene kok kudu aya kan. Iya kan, kamu datang. Saya orang-orang asli udah orang ini. Gila kayaknya saya tuh heran. Naon saheran mah ieu mah ka mah pakai deui ieu teh kan sarajang nih teh. Urang teh aya tong maneh mah kadawat wae setan mah. Eta urang mah meuli teh ieu we. Adi manusia yang biasa gitu. Rano Jika keliwa. itunya Yuk ukeun. nyamak penyakot. Bocil. Ya, terima kasih yang tergabung. Udah dulu ya. Assalamualaikum. Bisingan. Kabur tinggali.